Ayah dirinya oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Puji kalian syukur orang sayangkan Allah al-Mahabukir Al-Manan sababi hasilah Allah para rasul berjurah kawan sayangnya di Indonesia sehingga orang dapat mengumpulung bongkok menerok dina ia acara anu mana ia acara ape nyata acara maulidan anu mudah-mudahan urang sadayana hadirin kaum muslimin sinareng kaum muslimat anu mudah-mudahan masih dipanjangkeun yuswana amin dibarokahkeun rezekina amin dibarokahkeun segala rupi permasalahan amin ya Allah ya rabbal alamin. Oke, nanti kacau nukar lawak tosna yang kena nonsana wabi anggarana pemurah-murahan masing-masing tetap lukus karena husnul khotimah. Amin. Jadi ini kaum muslimin wal muslimah rahimahumullah. Mohon panjang lebar langsung gue to the point. Ari Kanjeng Nabi teh naon sababna diciptakeun ku Gusti Allah tina golongan manusia. Amin. Manusia lamun disingkat secara bahasa makna makhluk mukna anu sakna sampurna. Lain ala kadar manusia tapi berikut Kanjeng Rasul teh sampurna. Sampurna dina naonana? Yakni sampurna dina zahir sareng batinna. Kartos. Jadi poin pertamana Kanjeng Rasul sampurna. Makhluk anu sampurna anu diciptakeun ku Gusti Allah nyata sampurna zahir sareng batinna. Zahir mah kos kaunia ku saerea gitu ya. Sampurna urang teh sebagai manusia diciptakeun ku Gusti Allah pang alus-alusna bentuk. Bagi Gusti Allah nyiptakeun manusia teh sinareng ceuk urang mah berikut dina ayat kumaha cenah ayatna bisa dipercaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Geus nyiptakeun aranjeun kabeh dina pang alus-alusna bentuk. Tah nya, jadi zahirna sampurna, batinna geus sampurna. Dina palebah batin. Naon sampurnana? Poin kahiji manusia dibere akal gorizi. Naon akal gorizi teh akal paranti mikir. Kitu nya. Sampai-sampai urang bisa ngabedakeun mana dodol, mana tengkotok. Kumalamun hayam-hayam mau bisa ngabedakeun sebab teu dipasihan akal. Katakan mun teh mah jalma sagala dihuapkeun nu kitu sarua jeung hayam. Ah, urang mah alhamdulillah diciptakeun ku Gusti Allah sebagai manusia sampurna. Bentukna sampurna, zahir batinna insyaallah sampurna bisa ngabedakeun mana dodol, mana tengkotok. Aya mah teh nya hodor teh nya teh korokan kadang taina sorangan geus diwaktu. Tah manusa mah henteu sabab dipasihan akal paranti mikir ngaranna akal gorizi. Biasanya. Bahkan Kanjeng Rasul teh diciptakeun ka alam dunia tegasna ceuk urang mah dijadikeun rahmat ku Gusti Allah pikeun urang sarerea. Wa ursil tu ilal khalqi kafata wa khatimam biya nabiyuna. Kes diutus kaula pikeun ngajadikeun rahmat di sakabeh alam sinaran geus ditutup ku kaula sakabeh nabi. Jadi Kanjeng Rasul teh panutupna para nabi.
Mual bisa lamun tiamah ayah jelma ngaku-ngaku nabi bahwa di India pernah ayah ngarana Mirza Ghulam Ahmad. Nabi Mirza Ghulam Ahmad di India. Terus pernah di ayah di Bogor pelang namah kudek kota beriman. Itu kari-kari ngaku nabina Nabi Udin coba cing sahadat dan wargena gitu. Ngese ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Itu oke cina lamun tiama ayah lu diciptake nabi sabah ada kanjeng nabi sah Tuhan Syah Abdul Qadir Jailani. Tapi tetap mual ayah gitu ngese ditutup ku kanjeng roh kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam. Laulaka laulaka lam khalaqul aflak. Gusti Allah, lamun teu aya anjeun Muhammad maka kami mangitahkeun ayeuna pilih jeung isi-isina. Apakah Kanjeng Rasul sampurna mulia ku sabab pangkatna? Lain presiden, lain menteri. Apakah Kanjeng Rasul sampurna ku kakayaanna? Sanes jalmi beunghar. Budi juru bro di pantau ngalayan di tengah imam. Tapi Kanjeng Rasul itu mulia usabab akhlak nak mata akhlak teben penting itu. Tapi mudah-mudahan ku ayana irungan urang masih ditambah-tambah ku Gusti Allah akhlak anu sae. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terima kasih sae akhlak nak mungkin resepnya mengenai masyarakat imak kerma goreng patu kulit hidang restrem akhlak goreng eksan resep contoh imahnya mimba bitat mimil buyut wasyurut bitam sirin pakaian masyarakat cukup ku contoh contoh we di lembur urang misalkan ayak nulengit motor ngesmo aja usahan umok nyamaling dan maling mas sebab tugasnya tukang mak mau tak mungkin teh cincin ini jelma goreng akhlak dan lain maling hukum itu disebut ayana goreng akhlak ya dah loba jelma teh gitu ya dah dah kadang-kadang so ayah gitu lah jelma nah naona gitu aja coba wow mau genah hidup itu puluhan dap asor tegesna urang nanya pasrah sumerah iktiropan pasrah seluruh kanu kawasa dina amal-amalan kudu ikhlas ulah ningali jelema ceuk kurang mah usia tamah tukang kieu tukang kitu can puguh kitu ya pirawa kaeun hukum cenah sia mah hirupna moal moalan moal puguh urang mah matok jelema pirawa kaeun kitu justru urang nu dolaka teh asa mareh kitu kadang-kadang jelema sok ngarasa alus sok ngerasa alus sorangan ngagorengkeun ka batur gitu. Tah hadirin kaum muslimin wal muslimah rahimakumullah. Saur dina kita aya bahasa kieu samene sampurnana anjeun yang harepan Allah gitu ya. Eta teh ngajadikeun racun pikeun urang. Racun anu mana? Racun anu sangat membunuh gitu ya. Entah kami telepat mah awali soalnya soha amaluka bil ikhlasi wasoha ikhlasuka bi wasoha ikhlasuka bi tabani soha amaluka bil ikhlasi wasoha amaluka bi tabani kurang lagi itu ya pengenalkan wa alam salah mah dasar guru ini di mana bab 5 terbiasa nama tah merenanya kieu artina teh nu bieu teh benerkeun amal anjeun ku ikhlas jeung benerkeun ikhlas anjeun ku tabari naon tabari teh pangertian tabari teh tegasna pasrah sumrah diri ka Gusti Allah mantak jelema mah diponis dipatok la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim gitu ya. Taya daya, taya upaya pikeun ngalakonan ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Taya daya, taya upaya pikeun ngalakukeun taat ka Allah Subhanahu wa taala. Taya daya, taya upaya pikeun ngajauhan ma
maksiat. Itu semua atas pertolongan Gusti Allah. Pamudah-mudahan ku ayana irungan, kurang selena masing ditulungan ku Allah dina ngajauhan maksiat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Masing ditulungan diangkat darajat kurang pikir ngelakonan ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin kaum muslimin wal muslimah rahimakumullah. Namun di alap cekap bayi sakit kesimpulin sabab menerimah lain tukang ngaji gitu ya. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pemudah-mudahan sakit oge kahartosnya kahartos teh panutnya kahartos makin kuping kendi mubalik anu kadua guru urang sarenya. Mudah-mudahan ya ya alasan simpulin sakit oge sim ayam manfaatna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.